Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng neraskeun hanca garapan anu katuna tina carios jawara sagara kidul. Ieu dongeng teh karangan Ki Leuksa kalayan didongengkeun deui ku Mang Barna. Dinten ayeuna dugi ka seri anu ka 80. Apunten mitra, Mang seueur pisan kalepatan mohon. Urang teraskeun deui hanca garapan dongeng Mang nu katuna waktos dinten kamari. Upami telepat hanca nu katuna teh parantos dugi ka. Hah, irahanya aing rek tepung jeung inung teh atuh. Ratu ngabejaan ka aing, inung jeung bapa bakal kapangih mun aing terus ngalalana di darat. Tapi nu kumaha inung bapa aing teh naon cirina di mana aya anaknya? Mitra, ngahuleng lila mikiran dirina si anak laut teh. Harita angin leutik ngahiliwir nebak kana dangdaunan, aroyag pating arulang. Sorana pating korosak pating keresek kawas anu silih harewosan. Lila-lila si anak laute panasaran. Terus kaluar deui ti guha hayang sidi ka awewe nu tadi. Hayang nenyo beungeutna ti kajauhan. Sugan we teu matak leuleus ari jauh mah gancang lumpat balik deui ka urut tadi. Tapi baranggok haroong teu aya saurang urang acan. Breh si baki ngajoprak sorangan geus teu usik-usik acan. Upami telepat mah dugi ka dinya nya mitra hanca nu katuna teh kumaha tarasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok ah kabarayun sadayana. Pikeun si anak laut ngarasa heran. Ari breh teh si baki ngajoprak sorangan geus teu usik-usik. Suluh weh pabalatak nu tadi garagah teh. Ayeuna mah balik deui ka jinisna anu asal. Hah? Si baki kunaon heh SDD-nya? Alah, getihna bijil euleuh. Kunaon uluh? Meni kieu getihna? Si anak laut ngadeukeutan terus deku gigireun si baki. Nu tetela geus teu aya nyawaan. Teu kuat da loba teuing bijil geutih. Leungeun si anak laut ngaragamang kana dada si baki jempe teu aya keteg jantung. Gap deui kana urat beuheung sarua teu aya keteg naon-naon. Si anak laut ngahuleng ngeluk tungkul bari melong kana beuteung si baki. Hiliwir aya angin leutik ngadalingding hawar-hawar kadenge sora ajag babaung. Ditema ku sora heulang hingki kalaklik bet mata keung. Duh baki, teh nyana geuning maneh bakal kieu uing teh ngahaja nyulap maneh. Sina jadi loba ngaramusuh lieureun. Tapi teh nyana geuning kieu jadina. Baki, uing hampura, uing teh sedih. Yang saha uing nyarita. Mitra, kakara harita si anak laut ngarasa ngangres hatena ngarat. Kakara harita si anak laut ngarasa ngangres hatena ngarakacak sedih. Najan kumaha bae oge kaayaanana. Si anak laut teh jelema boga rasa jeung rumasa najan basana kasar garihal oge. Ari rasa kamanusaan mah teu leungit. Lila ngahuleng mikiran nu jadi dulur. Layon si baki ditalekeuman cipanon ngembeng sedih hirup nunggelis. Teu aya batur pakumaha jeung si baki mineng parea-rea omong. Tapi batin asa geus ngahiji
beda jeung Nurkala nu sipatna barangasan pi kakeuleun. Reup atuh kaayaan teh jadi angkeb. Teu kanyahoan mega hideung ngagulung di awang-awang. Hiuk aya angin ngagelebug mawa mega hideung ti kidul. Sorana seah ngaguruh jigarek hujan gede. Si anak laut ngorejat kaget kagaruahkeun ku suara angin. Terus mangkulayon si Baki, najan awak si Baki gede maningan sagiriwil bangun hampang. Tirilik lumpat bari mawa layon ngajug-jug ka guha. Tegung si Lila geus tepi kana asalna blus ka jero guha. Layon digolerkeun dina batu suku jeung leungeuna pasolengkrah. Teu dibenerkeun da teu ngardieun. Baki, maneh teh paeh. Ngomong heula atuh, Baki. Naon ari paeh teh naha maneh cicing wae? Cek si anak laut bari diuk nyang hareupan layon. Tapi tangtu we layon teh teu bisa ngomong da geus kari cangkangna. Angin ngaguruh beki tarik seah mata keung si anak laut kalaka beki kaweureun hatena. Kakara harita ngarasakeun geterna hate nu kausikeun ku rasa sedih. Biasana mah parasaan teh anger, gumira we sapapanjangna. Tapi ayeuna geus mimiti bisa neuleuman hartina hirup keur kahirupan. Geus rada lila ras inget ka Nurkala. Gero atuh ngagorowok bedas. Nurkala! Nurkala! Kadieu! Sorana pating saleor kalebak terus ngiles ka bawa angin. Kasilep ku sora anu ngaguruh. Terus dipino deui sababaraha kali. Tapi ka awor jeung sora angin. Nyali lalila kadengeun ku Nurkala. Nukeur nangkeup tuur bari ngadedengekeun sora angin. Dah. Nurkala, kadengeun aku abah mah sadaya anu kageroan. Bener bah, ku keuring ge kadenge. Tapi sahanya musuh atawa balad. Eta saru ku sora angin can puguh kadengena. Sada si anak laut, oi. Cicing heula tuh, bah. Kukuring rek ditempo. Engke lamun geus puguh aman, kukuring rek dicalukan. Tong dicalukan. Papageun ka dieu. Ya, heug atuh. Nurkala bijil tina panyumputanana. Terus lumpat muru ka guha. Haribah murda jajab ku paneuteup hatena pinuh ku kahariwang. Sedengkeun ambuju masih gawe namarurung sakapeung kuku lutus aral cicing di leuweung teh. Tekung si Lila Nurkala teh tepi ka guha. Anabreh aya anu ngajolopong baeud teu usik teu ngamekan. Nurkala meni buncelik teu percaya kana tetenyoanana. Brek deku leungeuna ngaleper ngaragamang kana dada si Baki. Paeh Nurkala. Cek si anak laut bari melong. Naon anak setan? Dedengan teh paeh. Kunaon ieu teh ha? Kunaon? Nasi Baki sina paeh. Naha maneh teh nyaho? Urang teh keur butuh ku tanagana. Kunaon make paeh? Kunaon? Nurkala kalah sesentak bari molotot ka si anak laut. Atuh amekeun si anak laut teh manehna ge jadi buncelik. Ari sia kunaon Nurkala? Alah jarekan ka aing. Naha naon rasa aing? Teu paeh mah kahayangna dulu. Atuh make paeh da aing mah teu mitah paeh. Goblog sia. Ngajawab ka mana wae. Kunaon make paeh? Nurkala kalah kabeuki buncelik napasna ngahega. Eta meureun maneh nyaho. Naon ari paeh? Nyaeuh nyawaan deuleu. Nyaeuh. Pan eta oge eueuh nyawaan ka dicangkangna. Eta teh paeh. Nama ke nanya deui ka aing. Lieur henteu maneh teh Nurkala. Cageur.
Nurkala, garo-garo teu ateul, da maksud maneh nama lain eta nu ditanyakeun teh. Tapi naon sababna pangnasibaki paeh? Tapi Nurkala sadar yen si anak laut teh kanyahonangan sakitu. Hing weh cirik, manehna inget tileuleutik babarengan jeung si Baki. Lain sataun dua tahun tapi sasat tikikirik tapi ka jadi anjing, tibu budak tapi ka kolot. Si anak laut heranun, manehna ge teu ngarti ari aya jelema anu maot kudu kumaha. Ari ayeuna nanya Nurkala ceurik, manehna nyangka yen mun aya anu maot kudu ceurik. Hing weh milu ceurik deui. Bari gigisik nurutan Nurkala. Atuh Nurkala teh amek asa dilelewean. Cipanon burah bareh kana pipi panona buncelik deui. Sia teh kunaon sia kalangalelewe kaing. Nah lain dia tadi ari hayang cerik mah sia sukan burung sia teh anak setan. Si anak laut eureun cerikna terus melong ka Nurkala nu geus cerik deui. Sedih pacampur jeung jengkel amek kepegung. Atuh si anak laut heraneun. Kala, ieu teh kumaha nu saanyana? Ari aya nu paeh teh kudu ceurik atawa henteu da uing mah teu nyaho atuh. Maneh ceurik mah nyamil we uing ge ceurik. Nurkala geus teu kuat ku jengkel rek nyarekan teu wasa tungtungna gawawak ceurik ditarikeun. Bari lumbat ngajug-jug ka panyumputan Mbah Murda jeung Ambu Jumasih. Ari angin anu ngaguruh geus ngurangan sorana. Tatangkalan teu pati aroyag deuing. Bolo itu kunaon si Nurkala ceurik? Nah, bet kawas bolon wae si Eda teh. Cek Mbah Murda bari celenge. Panona melong ka anakeuna. Hah? Budak ogohan salah ngasuhna abah mah. Tabudak teh jadi kitu patut. Teu nyaah ka kolot, mantangul, mahiwal, beda ti batur. Nah, kalah nyarikan ka abah. Udah ka mana wae ngomong teh judul si Nurkala kunaon ceurik itu. Cek Mbah Murda bari nunjuk ka anakna anu beuki deukeut. Akhirna gok tepung Nurkala ngawiwil keneh cipanona mani remai. Gek diuk dina akar kai nyusutan cipanon kutung-tung baju na bari ramisak kitu na teh. Mitra kaum dangu sasarengan keneh sareng Mang Barna nuju Mang Dongengkeun sarios kalayan judul Jawara Sagara Kidul karangan Ki Leuksa. Urang teraskeun mitra ningali kaayaan kitu Nurkala. Mbah Murda teh heraneun ras inget ka anakna dina mangsa keur leutik. Mun ceurik teh sok ngading diut lila. Bari nagog ditungtung golodog. Nurkala, maneh teh eling ada wanda maneh teh geus gede euy. Geus kumisan geus rek huisan. Tapi naha ceurik bet kawas bolon. Sing eling sia era dulu. Abah, aduh, ya, Abah. Kang Baki.
Kang Baki, ala yang Abah itu Kang Baki. Kang Baki, Abah. Pokna bari nunjuk ka guha. Hing ceurik deui. Nya kunaon si Baki teh kunaon? Bae, bae, Abah. Hah? Bae. Bah Murda colohok bengong. Sungutna calangap ti soraan malah ambuju masih oge cengkat ngadenge beja kitu mah. Rewa sok sieun kumaonam kasararea. Kunaon Nurkala? Kunaon make pae? Ing amo teuing. Ya anak laut gelo teh kakuring kalangalelewean milu ceurik bari cingogo. Anak setan lain dibarayaan. Apa lu kudu kumaha ya? Bagus Nurkala. Ulah ngawiwiu kawas budak lemut. Ngewa dulu kolot masih merenyeng. Ayo urang ka guha, urang nyempo. Bring atuh tiluanana. Init ngajug-jug ka guha. Lantaran geus dibejakeun aman teu aya musuh pikasieuneun. Nurkala repeh ceurikna kari inghak-inghakanana. Teu palaraan tos puguh ge jelema gagah barangasan. Tapi ngawiwiu ceurik bibir merweng. Barang tepi kaguha si anak laut siratutug. Bari nyangharupan layon teu ngomong ukur melonge kan udah datang. Bah Murda teu ngomong deui ngan gek weh diuk terus ngarampah dada si Baki. Amuju masih olohok. Hiling si anak laut. Agokan wae sia ka kolot teh. Yeh, galak deui wae tadi masnya teh jebeng. Tadi meleweh luyu. Ganeng sia. Aing mah jebeng teh ngahormat ka nu paeh dulu. Moanya ngahormat ku mewek. Wih nggak jadi bingung malaya ngahormat ku mewek rek ah urus kadinya ah nah kudik ku mahakeun ari nu pae wih mah teu nyaho bari terus mundur nyarane kana batu yang kumaha ieu teh mimijina naon bang nabi sia kieu Bah Murda nanya ka si anak laut leuleuy jeung sabar teu barangasan kawas anakna. Nah tengah larti teuing pan uing jeng si Baki teh tadi diutus kumane. Kudu ngahadang musuh. Nyatarung dulu tak iya hasilna. Si Baki eleh uing lompat. Sabab sieun ku awewe gelo teh ha. Saanu maehan Kang Baki teh. Laut saha bejakeun kumane. Sok bejakeun ka dewek. Ku dewek rek ditagih hutang nyawana. Cek Nurkala bari molotot ngagidir amek hayang males pati. Yeh, nyaduka teuing, uing oge teu nyaksian, sabab harita teh si Eloy jeung baturna anu kolot lompat rek ka guha, ku uing dibelik, dihalangan tukangeun tangkal ki hujan, geur tarung. Uing anu unggul, si Eloy jeung baturna eleh, lompat ka urut tadi. Barang jol kadinya, si Baki peot. Bari nunjuk ka si Baki. Anu geus jadi layon lain peot sia belegug tapi maot kitu. Hah, beda saeutik mah jamak we atuh. Wah, siang. Ulah nyari dan lain-lain. Teu kudu ngabodor da teu lucu. Ieu urang teh keur susah. Sok pikirkeun kumaha cara nyang hareupanana. Layon kudu dipulasara, musuh kudu dijaga. Ulah ngomong ka mana wae da geus gede. Geus majeuhna hirup mandiri. Cek Bah Murda mepelingan ka Nurkala namawa karep sorangan bae. Barangasan sok hayang meunang sorangan. Heuh Bah, lain mah kieu we atuh. Da guha mah can kapagih ku musuh. Urang nguburkeun layon we heula. Tuh di ditu tuh dina mumunggang ngarah. Jaga babarineangan. Hog hog. Abah satuju tapi rek kumaha ngungkulan musuh. Bisi aya keneh di dieu euy. Pakarang nini runcing ngabadeg di dieu. Urang gunakeun kabeh tong hariwang. Kuring geus bisa metakeunana kabeh ge bisa.
cek Nurkala bari pabeta. Nya syukur aduh adik itu mah. Hayu urang digarawe. Aduh teu loba omong deui harita keneh Bah Murda jeung Nurkala digawe ngalitaneukeur nguburkeun layon si Baki. Malah si anak laut ge mantuan. Kitu deui ambuju masih. Gancang na eta layon geus dikubur tangtu we ukur sakanyaho maranehna teu nyumponan syarat nu samistina lantaran dina kaayaan darurat jeung memang kurang kanyaho. Sarengsena digawe ngariung deui di guha. Bah Murda tepetot-petot mapelingan ka Nurkala sangkan bisa tenang. Mikir nu anteng supaya ulah salah rampak, salah gawe. Hei, jang, digawe ayo nama. Geus majeuh nama tekar sorangan. Bakarang loba ilmuna geus nyahorek iraha deui dipetageunana. Ulah gumantung teuing ka dini runcing sabab geus majeuhna bisa sorangan. Bener, Bah. Tapi butuh cai herang yuk. Ada laut, malah cai, jang. Nyaho, gari kudu mah. Nurut ayo nama si anak laut teh da anu nitahna leuleuy tepi ka nyerieun. Tekung silila geus datang deui ngajingjing cai salodong ku Nurkala diwadahan ku lalayah paranti ngaliwet. Dawuh parabot deui kudu nama Baskom ngan teu mawa. Nyeun parupuyan anak laut. Nyaho gari kudu malah. Tek deui digawe si anak laut teh sor ka Nurkala. Akhirna sagala rupa anu diperlukeun teh geus sayagi. Nurkala sila mani maneko nyang hareupan pakarang teluh anu dijajarkeun hareupeunana. Cai geus sayagi, parupuyan geus ngebul guha teh jadi bau menyan. Haseupna mulek kaluhur. Nurkala kunyam-kunyam jajampean. Mapatkeun jang jawokan warisan tinini runcing. Puruluk melemenyan terus pakarangna diungkulkeun kana parupuyan. Kabeh dikebulan ku haseup menyan. Geus rengse babakti ngacakeun jang jawokan pangemat setan siluman. Cilik ngasupkeun batu ali kana cai. Terus ditempo husunaker. Lila ngaruleng teu aya anu ngomong. Sabab bisi ngaganggu kanukir matakin elmu. Akhirna Nurkala marah mai bunga. Sabab jang jawokanana geus terak. Dina cai aya kalangkang kusararea dihilikan breh. Jelema keur ngaleut mapai jalan satapak. Geus deukeut ka pilemuran. Taya lian iwati rombongan si Eloy. Kurang ajar sia. Awas rasakeun diteluh kabeh ku aing mah sia. Teluh inggig sia. Cek si Nurkala bari terus nyokot keris leuk tujuh. Tuluy diancomkeun kana cai teh. Aneh cai teh ngajerjes. Kawas minyak anu dipake ngagoreng. Cag urang duna heula. Aina urang caturkeun deui rombongan tua kampung. Kitu deui si Eloy oge nyimariani. Harita teh mari mawa mayit. Urang caturkeun wae mayit teh geus datang ka lemur. Dibawa ka jero imah. Rob jelema ngariung di buruan jual-jual. Keneh bari silih tanya jeung baturna. Pamajikan tua kampung rawah riwih ceuri karunyaeun kana mulang tipang perangan bari mawa layon. Tapi ku tua kampung di lelemuan. Sangkan tenang deui ulah ngaririweuh anu keur riweuh. Aki pangneangkeun kilebeh ki. Cek tua kampung ka Aki Jalapang. Anu keur alak ilik nitenan mayit. Ih, aku yang mau patuah. Tema lagi lebih miheulaan. Sabab ti jauh ti Aki Jalapang. Ih, syukur geus ka dia yeuh. Sok atuh geura atur-atur masrahkeun we ka lebih. Sabab ieu layon derek dikurebkeun di asana ieu we.
sajabatik itu da. Kewajiban urang mula saramaji teh hukumna fardu kifayah, wajib keur nu hirup. Katurug-turug ieu teh pahlawan anu bebela ka urang. Sumun, sumun, gahartos, batua. Ceuk be. Ari si Eloy jeung kanca-kancana cari cingbae ngareureukeun kacape. Aras urus itu ieu mah tua kampung jeung Aki Jalapang. Dibantu ku Palebe. Ari waktu terus nyerelek. Panen poe beuki adek kana mun-munan gunung. Manuk recet di sarada. Reang patemalan jeung baturna. Tongeret patarik-tarik kawas anu milu midangdam. Milu sedih kanukeur ka papatenan. Memeh mula sara rengse reup poek tapi si Eloy mere saran. Sangkan mayi teh dikurepkeun bae peuting-peuting oge. Bae dah halodo yeuh. Soalna poek bisa dibantu ku obor. Sarerea nurut atau beri ngalit ke astana. Obor ngagebur hurung nutahlil ngagerenggeng mata keing. Gancangna carita mula sara mayit geus rengse. Nu wajibna geus dilaksanakeun. Para inohong lemur ngariung di imah tua kampung. Nu lobana mah marulang ka imahna masing-masing. Di luar kadenge sora jangkrik reang patemalan. Mapaesan jemblingna beuting. Dinuloy kitu deui ka Nen Mariani purmang teh sapara kanca. Ngiring bela sungkawa kau bepusna rencang aden. Anu sakitu belana pun mang tete tiasa mulang tarima tete tiasa bebela. Ukur sakitu buktos nawe teh pun mangan hunkin pisan. Karena jasa-jasa aden etos kersa ngajahit ka pun mang sepala kanca. Tina genggaman ini runcing anu jahat. Cacak upami itu ayah aden mah panginten iya lemur teh. Sa eneng-eneng di kawasa kunu jahat. Kitu cek tua kampung. Ngomongna dari anaker ngabudalkeun isi hatena tina kutu marima ka si Eloy. Menang pengakuan gitu si Eloy rada rampang rembeng. Sagelanan manehna can ngajawab. Telila antarana apokatu si Eloy teh ngajawab. Tina carita anana patua. Patua, syukur pisan ari kadatangan uing sabatur-batur karasa mangpaat namah. Tapi sabalikna, uing oge rumasa geus ngariweuhkeun ka sararea. Atuh kaduana. Sanyana manumpas nini runcing jeng baladna eta kawajiban uing. Jeng deinya uing anu kudu menta dihampura mah. Sabab gara-gara uing urang dia jadi kabawa balangsak. Temal si Eloy ngarumasakeun yen manehna anu boga urusan. Jeng nini runcing. Tapi urang lembur karuncang nu jadi korban. Tuh den, kaya pekuat pekaitan sarang aden. Margi lalakon teh panjang. Ia lemur dina hiji waktu kadatangan ku tilu jelema jahat. Nyatana nini runcing si Baki jeung Nurkala ditambah ku budak aneh teh. Eta wawalak teh ngancam. Mun emang sapara kanca teu nurut ka manehna rek maehan gitu tah. Teu aya ngaitna ka aden. Heeh. Kan bae ari kitu mah. Ngan aya kieu patua, uing jadi inget kana ancaman nini runcing. Mun patua jeung kanca-kancana nu sejen ngabejakeun ayana si Nurkala diancam rek diteluh. Sumun, sumun. Lajeng kumaha den? Tua kampung calohok bulu punukna asa muriding. Manehna karek inget kadinya. Bisinyaan eta ancaman teh datang. Kade ulah balangah. Mungkin wae teluh teh ngancam ka salalemur. Taku kituna urang sarerea perlu waspada. Kuda kumaha Mang Jaden? Kahiji ulah sienting, sing percaya kana kakawasaan Gusti Allah. Kaduana, memeh sarare ulah poho ngadua.
katiluna urang pasrahkeun ka ieu yeuh ka pupuh romongan ieu. Leungeun si Eloy nunjuk ka pamajikanana. Sakurnu aya di dinya ngareret ka Nyi Mariani. Sarerea geus ngamaklum. Memang Nyi Mariani de elmuna leuwih luhur batan anu sejen. Malah si Eloy ge eleh. Tapi Nyi Mariani teu sombong sabab manehna rumasa teu gagah teu sakti ngan dina dirina ngocor ka sakten Ratu Kidul sasat katitisan. Kedah kumaha Mang teh? Aduh, Nen. Tatua ulah sieun-sieun teuing. Kahiji eta teh karek ancaman. Tacantang tu kajadian. Atu kaduana dina nyana ge aya satungtung kuring di dieu mah. Insya Allah kuring sanggup nulungan. Sabab anu geus ge teu kuak ieu. Kukuring mah langsung ditewak nu jadi ulon-ulon pangacauna. Si runcing teh ngagunakeun jin pikeun ngawur-ngawur teluh geus beunang nu ngawurkeunana mah aman. Tapi ulah ngandelkeun teuing ka kuring. Da kuring ge manusa cara patua. Sok keuna ku owah gingsir jeung sok keuna ku apes. Anu pangpentingna mah memuntang kanu kawasa. Kanu ngusik malikeun urang. Leres, Nen, leres pisan kitu. Hatur nuhun, Nen. Lila negunem catur teh. Nadi omongkeunana teu jauh tina masalah nini runcing jeung ancamanana. Selang-selang tina ngobrol teh bari barang dahar. Sabab karasa lapareun jul-jul anu ngirim ka daharan mah urang lemur karunjang pada-pada hayang nemonggeun kasatiaan ka si Eloy jeung baturna. Kira wanci sareureuh kolot jep asa simpe lemur teh jembling mata keung. Malah sora jangkrik jeung beunceuh ge jiga nu dicarek simpe ayeuna mah. Hiliwir aya angin leutik maloncor tina sela-sela bilik jeung palupuh. Tiis hawana karasa ku sararea. Ih, ya kimaya teh, padahal geus kolot gitu. Aduh, meni, asa nyerep kana tulang, ya. Cek aki jalapang, bari ngadekin tonggong nak kana bilik. Ih, lain ngelelewe, puguh kuring getiris, aki. Tema lemar dali, bari murungkut. Malah nu sejen gereang nyerebu tiris. Anu karasa asa ngadadak pisan, robahna hawa teh. Nyi Mariani mah beda deui rarasaanana teh lain tiris tapi hareudang. Terus cengkat bari alak ilik hatena mimiti curiga sabab geus kanyahoan. Nini runcing teh ahli dina elmu teluh. Loba parabotna pikeun ngawurkeun ka sakit ka balarea. Aya naon nyai? Kang Eloy, tungguan di dieu. Abdi rek kaluar heula. Kade, ulah wae ka sarare bisi aya naon-naon. Ya hag. Hag nyai. Teu ngomong deui. Nyi Mariani teh terus kaluar ti imah. Nenyokeun ting haruleng teu pati ngarti kana tujuanana. Ngan kaayaan kacida robahna asa keueung mataksieun. Barang jurut Nyi Mariani kaburuan. Hiuk aya angin ngagelebug seah ngaguruh mata keueung. Bilik ge tepi ka pating harlob. Sieuna dida cempor kalincas-kalinces. Malah nu dipawon mah geus pareum. Kebeg. Sarerea ngarenyag kaget. Sabab robahna hawa kacida gancangna. Malah keur kitu teh. Hawar-hawar kadenge sora anjing babaung. Koreak jeung manuk jurig pating kareak. Aduh, naon yeuh? Bobot teluh datang yeuh. Cekagi jalapang beri luak liuk. Keung asa uuh batur. Padahal jelema teh ngariung. Aya kana lima welasna. Ulah sok kamana wae emutan teh aki ulah sok diwawaas. Angin mah saban poe ge aya. Ieu mah kaparengan we meureun ongkoh pan usum halodo.
temal si Eloy ngalelemu hate nu ngariung. Padahal ku manehna oge geus karasa. Eta angin teh lain angin saangin-anginna. Kumaha itu Den? Bardali nanya kawas anu nangtang pagawean. Teu genah cicing ari aya naon-naon teh. Ulah ka kamana-mana Mang Dali. Urang teh kudu taat kana parentah pupuhu. Keun urang dagoan heula. Nah kumaha terusna? Tuh, inung si teueul keur ngarona heula kaluar. Bari nunjuk ka lawang Banto. Nu dimaksud ku si Eloy teh Nyi Mariani. Ari anu dianalekeunana harita teh memang geus aya di buruan. Bari alak ilik tatanggahan nitenan lalangit bisi aya makhluk jahat nu datang ka eta lemur. Barang keur alak ilik kitu Nyi Mariani ngarenyag kaget sabab nenyau kakidul ayanu hideung ngadingding di langit. Maju lalaunan, muruk ka lemur karuncang. Ae, naon eta manuk lain mega lain, ih, mani ngebeleg-beg gitu. Cegeren tesna bari terus ini tenan eta makhluk. Tapi hese katenyo na sabab jauh. Jaba dina kaayaan beuting. Telila terus matek ajianana sangkan bisa awas kanu anggang, bisa sidik kanu leutik. Breh kaciri makhluk-makhluk araneh sabangsa lalai jeung manuk. Tapi huluna galede. Sukuna rangoas jangjangna paranyang. Rupana kabeh teh hideung. Lobana teu kabilang. Kadenge ku ceuli batin Nyi Mariani ngaguruh matakeung. Seah lir Gunung Urug. Cilaka siluman ieu mah. Gajreng Nyi Mariani luncat ka deukeut Golodog. Terus ngabejaan ka Mardali jeung kanca-kancana sangkan lumpat ngabejaan ka urang lemur. Ulah aya nu bijieu ti imah. Salila can datang beurang. Malah ronda ge kudu dititah unggah ka imah. Teu laloba omong, Mardali jeung baladna laluncat ka buruan, terus ngider mere bewara sangkan urang lemur arunggah ka imahna. Untung dibejaan. Sabab sakitu geus peuting teh aya keneh nu ngadaweung dina Golodog. Komo ronda mah cingogo ngariung di jalan bari ngadurahul. Barang dibuburak itu maniting baratak lalumpat ka imahna masing-masing. Tekung silila Mardali jeung baladna. Geus lapor deui ka Nyi Mariani. Ku Nyi Mariani sina unggah ka imah. Sabab geus kasawang moal aya anu kuat mun kaluar ti imah. Iwati manehna nu nyaho kana jegrigna makhluk jahat. Nu aya di dieu kade ulah tarurun ti imah anu boga kulawarga keun bae ulah melang asal teu turun ka buruan asal teu mukakeun panto insyaallah moal naon-naon. Cek Nyi Mariani mambatahan kanu araya di imah dua kampung. Brug panto tepas dipeuneutkeun sarerea ngahuleng. Ngahuleng atuh sieuneun ari Nyi Mariani makalah lumpat neangan tempat anu negla. Hayang sidik ka makhluk aneh nu ngagulung di langit. Barang dreh beuki deukeut tetela majuna teh ka dinya. Kurang ajar nyaan ieu mah setan anu ngirim teluh. Rasakeun sia ku aing. Kitu ceuk Nyi Mariani. Terus tatan-tatan pikeun ngusir makhluk jahat anu mawa teluh. Keur kitu gerung sada angin ngaguruh di luhur. Seah lir hujan silantang. Nyi Mariani beuki waspada sabab kanyahoan nu datang teh pibahaya. Beuki lila beuki deukeut langit saluhureun lemur kaluncang jadi hieum. Lain hieum ku mega hideung tapi ku makhluk sabangsa lalai jeung manuk tea ngan matak sieun. Hulu na baradag, mata na bolotot, suku na
paranyang mani rangoas. Sorana ting karoak, ting caruit aya oge anu hos-hosan. Kabeh matak maruringkak bulu punuk. Ih, loba-loba teuing kensiah dipancing ku aing mah. Nyi Mariani lumpat kakanang doma. Lain teu inget kanu bogana tapi butuh keur ngajajal ka sakten makhluk aneh tea. Domba bikang dibijilkeun ti kandang. Terus digebah sina lumpat kanu caang. Domba ngabecir sieuneun bari jeung beberelean. Barang lar aya domba ngaliwat. Burusu tuluy ti langit aya anu turun, mani nyeo tarik kawas aya anu nyerot. Rob arindeup kana domba. Tinggarapak ting caruit ti sada domba tetepi ka ngagorepak teu kuat teu nangtung. Eta kajadian teh ngan sakolepat breng makhluk-makhluk aneh teh ka langit deui terus ngahiji ngagulung deui jeung baturna. Doma mangagoler di buruan tapi henteu ari paeh mah. Hah, kunaon domba teh dihakanda henteu paeh henteu kumaha tapakna nya? Nyi Mariani panasaran tapi rek bijil ti kandang doma teh paur bisi manehna dikoroyok ku rebuan makhluk aneh. Tapi teu matak pugag Nyi Mariani. Matek ajian Neng Nongna pikeun. Cager anyagal ka bujeng Neng Nong. Dugi ka dieu heula mitra. Insyaallah enjing urang teraskeun deui. Nuhun kana perhatosanana. Habunten samulai kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.